Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Guar munggaran nu kelar jadi cimata nyamangsa naratas cinta antara hamba manusia. Beber layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan nepungkeun janji pasini nu dipatri ku jatuh kerami antawis pameget istri nulad nyonto Kangjeng Nabi. Cunuk waktu nyamut catur nyungsi pasini birahi subaya anu ti heula munggaran pakait ati. Sejasilih pikaheman sang badan titip diri demugi kauntun tipung laksana peneja ati. Subaya anu ti heula geus moal galider deui siloka kang kalung kembang mangle tawisna ngahiji sagagang kembang kaheman sareng geui kembang kadeudeuh. Ingkang rayi anu seja ngambah sagara ngarumah tangga neleuman leuwih ngalaki rabi di abrul-abrul kudulur di abring-abring ku kadang wargi. Tong jejerih lamun seug meunang kapeurih sing bisa nadah musibah ku kecap sadrah mewah hamdalah. Dina nyacasna kertas bodas hidup duaan anak king sejang ngotretkeun kertegning ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna. Mangsa nu pinuh ku kacinta wanci nu pinuh ku birahi lamunan anu ngajentulir gunung-gunung belah kidul linduh ieuh matak timpuh sakolebatna ingetan lalakon mangsa katukang. Anjeun duaan melesatkeun kondewa kanyaah wirehing rumah tangga deuk diwuwuh ku sifat asah asih jeung asuh. Malah mandar rumah tangga hidup duaan sing repeh rapih ulah ripuh komo deui lamun ropoh. Keur mah geus jam 10 dibere bahasa Sunda kitu katempo harayang hees. Para asatidah kori-koriah mubalik-mubaligoh tokoh agama alim ulama ketua MUI ketua DMI Bapak Kiai miwah santri hormateun simkuring guruaneun pikeun simkuring ais pangampih pupuhu lembur Bapak Kades Kadus RW RT BPD Lebe tur LPMD nuran cage kana gawe dititah teu hararese sanajan teu kabagi duit PBB jeung BLT anu hormateun simkuring ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Ari ibu ieu teh judulna teh pangajian, ai pangajian sebenarnya boga tujuan, tah tujuan pangajian hayang naon. Bener cek bibir mah hayang ilmu ngan cek hate mah hayang lalajo urang. Lamun bener ibu harayang ilmu di dieu ge loba ustad, loba kiai, loba ajengan, yeuh ilmu nu matih teh nu matuh. Kuring mah datang ka dieu ge hiji diulem, dua dibayar. Jadi paingan ilmu kuring teu matih-matih sabab jiwa kuring adalah motah. Cobaan we ulem deui tong dibayar, datang moal. Alus udon teh. Ku garoreng geus si hate teh. Cek ibu harayang ilmu tak ari ilmu teh keur naon da loba jelema harayang ilmu tapi naha geus boga ilmu ngadon sombong ku ilmuna berarti ilmu ngajejak kana bobokong kana jurang kahinaanana da ari ilmu mah al ilmu nur ilmu mah cahaya urang teh da baroga kana ilmu teh ngan cahayana mah teuing matak boga ilmu tapi poek ibu apal kana tahajud tapi da ditoong tina kicip-kicip beuki hees. Ibu arapal bab infak bab sedekah tapi tatangga teu dahar hampir diantep yatim diantep miskin diantep berarti ilmu teh karek apal ejek sirah pinter nyarita dina bibir can kalakukeun dina gawe. Well. Ibu ge apal ka salaki teh kudu hormat geuning duit leutik marada jeding. Boga ilmu tapi teu apal cara migawe ilmu naon beda jeung monyet ngagugulung kalapa. Komo jelema boga ilmu ngadon pasea ilmu nu mana nu nitah pasea. Weh. Nah, darenge tukang pasea. Al ilmu nur, ilmu mah kudu jadi cahaya. Jadi memeh ngoncoran batur teh oncoran awak sorangan. Ulah ai ka batur poporongos popolotot nitah tahajud ai sorangan hees.
Eta teh kaasup nana gerhana lamun nerangkeun bab sedekah ngapalkeun dalil innamal shadaqata lil fuqara ngarah batur yakin make dalil tah artina teh sok sedekah yen sedekah teh hiji mager rezeki nu geus aya dua ngulum rezeki nu can aya tong keung sangsara lantaran sedekah ceuk saha eta ceuk bibir pan peuting ieu ge kanyataan manana gerhana lain sedekah naon atuh ngadudut saha nu bakal sedekah kudu tanggung jawab nu hajat engke teu bubar we pangaosan ieu pan sok aya nu noel Pak Ustad punten we ieu mah sedekahna heueuh deuk ditampa deuk naha butuh ternyata dalil eleh ku pangabutuh matak al ilmu nur ari ilmu teh kudu jadi cahaya saha jalma nu bakal menang cahaya ilmu kolbun salimun iwal teh jalma nu hate bersih boga ilmu hate kotor da teu saeutik jelema boga ilmu hate kotor bakal sombong ku ilmuna padahal iblis leuwih pinter iblis pinter Quran iblis ahli tahajud tapi naha iblis teu jadi kakasih Allah lantaran iblis boga ungkapan kuring leuwih alus batan Adam ayeuna urang tahajud tara duha mumul maca Quran boro-boro tapi doraka tapi sombong ti bareto boa-boa iblis teh guruna ieu matak panggih jeung iblis entong hayang panggih jeung setan entong hayang tah panggihan mah iblis nu aya dina awak bapa naon eta bohong geuleuh rujit cua ngewa Allah teu ngajarkeun ngewa Allah teu ngajarkeun rujit Allah teu ngajarkeun sirik Allah teu ngajarkeun hasud tapi naha loba manusia nu hasud dengki jeung iri berarti hatena dikawasa ku nafsuna wow ngaran-ngaran hate jelema geus kalimpudan ku panyakit hasud dengki hampura moal nyaman dina hirup batur nyen gedong nyeri hulu pan harita keneh batur meuli sawah muntaber batur meuli motor ka rumah sakit tinggal batur boga mobil modar matak jelema anu hatena ruda tahampura moal bejil katenangan dina hirup matak hirup hayang tenang bebaskeun ieu hate paingan kolot baheula jarak jag palanyang umur naha hate bebas padahal kolot baheula barang dahar tempo we saparan-paran jonge jotang bobodotan suksintrong leuncak takokak jag-jag we nu ayeuna 4 sehat 5 sempurna kagenep kudu cuci mulut apel beureum apel hejo darah tinggi berarti nu matak mawa gering kana awak adalah hate nu gering dek teu gering kumaha situasi ayeuna boga imah hiji hayang dua boga mobil hiji hayang dua gampang keur nu beunghar imah hiji hayang dua sertifikat kabangkeun mobil hiji hayang dua BPKB kabangkeun melaan gaya imah dua mobil dua toong geus sisirah ngebul tiap bulan setoran wungkul gering we hatena coba hirup si miskin eueuh deui nu pangtenangna hirup si miskin lamun nu beunghar barang dahar memeh dahar pan geus mikir restoran mana budget sabaraha tuang bade jeung naon coba si miskin mah Idul Fitri geus kaliwat 7 poe da tumisna teh gulak gaper we dina katel dihakan haseum jag-jag we bener ya tuh nu beunghar sieun ku tuyul nepi ka datang ka ustad nyieun tolak bala gambar pedang ayat kursi tapelkeun lawang panto saking ku sieun ku tuyul naha loba duit sieun dipaok coba nu miskin nyieun tolak bala teu naha panto lagi rujan matak tuyul teh blus-blus we matak teu sakabeh jalma boga harta tenang hatena jeung teu sakabeh jelema teu boga harta teu jongjon hirupna matak nu mahal lain hartana tah tenang geus si hatena matak lamun hirup hayang tenang nu beunghar kudu daek mere ngalah boga doa ti jelema nu dibere ieu mah nu beunghar daragdeg hayang BLT atuh da gedong geus boga sawah geus boga budak kasakolahkeun duit aya salaki gawe RW dicarekan RW gelo batur menang BLT aing henteu lamun di dieu aya jelema beunghar kitu teu gebleg polo teh nu beunghar mah tugasna ge mere lain dibere ieu mah nu beunghar hayang BLT eueuh ka era datang bantuan keur tukang baso ngaraku tukang baso kabeh datang bantuan keur miskin ngaku miskin kabeh da kahayang teh aya bantuan keur nu gelo da sugane ngaraku gelo kabeh matak tangtukeun ti ayeuna tah manusia mah gumantung hate matak alusan mah eusi glowing beungeutna tapi hasil pamatuk teu sudi teuing ngareneng jeung si eta glowing hooh lipstik kurahap tapi hasil beungeut da teu hayang ngareneng lagi goreng patut tapi amis budi leuwih alus si eta tinggal tanya ibu eta na gerhana hayang boga pamajikan goreng tapi amis budi teu sudi nah karena aku menginginkan yang sempurna
Dibawa karena alam kehidupan. Rambut gondrong bukan pembohong, alus. Rambut gondrong bukan pembohong, alus. Eta atuh pedah buukna gondrong bae karesepna ngan eta jujurna ta eta nu dipika cinta ku Allah mah eusi hate ku jujurna kadar eta buuk gondrong paduli we daripada jas mahal dasi mahal jabatan luhur gaji gede ai hak rakyat leutik dicokot nu kitu mah bangsat ngaranna. Geuleuh aing mah da. Kolbun salimun hate nu bersih. Awak ibu dijilbab bareng jeung hate bersih. Lamun hate kotor tapi dijilbab punten jilbab teu mangaruhan kana hate. Jilbab ngaguyupuk kana gosip beuki, jilbab ngaguyupuk popolotot ka salaki, jilbab ngaguyupuk teu kaur batur nyieun kagorengan bibir galing ngagoreng batur. Dijilbab hanya sebatas beungeutna, dijilbab sebatas sirahna, can dijilbaban eusi hate sabenerna. Wow. Tempo bapak-bapak belenyeh bari ngareret kadinya hakan gitu. Bongan manusia boga dua unsur lahir jeung batin. Alus lahir cantang tuh alus batinna. Alus batin geus pasti alus lahirna. Matak manusia mah pek alusan lahirna pek alusan batinna. Innallaha la yangduru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yangduru ila qulubikum. Pan ceuk Allah keneh kami ceuk Allah teh moal nempo dedeg pangadeg, moal nempo rupa jeung wajah, moal nempo harta bana. Qulubikum nu ku Allah ditilai hate-hate araranjeun. Tong sok poho, Pak. Baju bodas da teu jadi gambaran hate bodas. Asli tah. Baju hideung teu jadi gambaran hate nu hideung, matak hate mah teu urusan jeung baju. Lain pedah urang bajuna kieu. Dari hatena mah pink insyaallah. Tuh. Keun da nu ngaran ieu aya lahir aya batin, ulah tong bangga teuing kudu dipake, tah kudu dibangga mah ladang gawe. Mata kahirupan manusia teh gumantung hate, jelema beunghar alus hate, bakal loba nu katulungan. Jelema beunghar goreng hate, beuki beunghar beuki adigung. Kongkorong papanjang-panjang leumpang dongko oyah kieu nyebutna hareudang hayang nonyok aing da. Dapon maneh rek pangajian jelema sombong geulang teh segala dipake teh dieu nepi ka dieu rekep atuh bari gugupai hayu urang pangaosan. Sidik gigireun teh jelema nu sangsara kuduna mah tong nyaritakeun imah ka jelema nu teu boga imah, tong nyaritakeun sawah ka jelema nu teu boga sawah, tong nemong-nemong kongkorong ka jelema nu teu make, hargaan perasaanana. Dar ieu mah dibeja-beja, ieu teh kongkorong teh 50 gram ti salaki, kumaha ceuk nu sangsara, kumaha sia we. Mata katangtuan manusia gumantung eusi hate. Lekoh maca Quran bareng jeung lekohna hate, lekoh maca Quran, lekoh budi jeung basa, alus maca Qur'anna, alus eusi hatena. Lekoh maca Quran bareng jeung kotor hate, teu saeutik lekoh maca Quran tapi lekoh ngaledek baturna. Wow. Sadeil aing mah da. Awak ngareneng, naha hate ngareneng cantang tuh. Awak ngareneng, hate teu ngareneng, da bubar ti deui ngocombrot nu gigireun atuh. Aing mah deukeut jeung nu genut kuat bau kelek gitu. Awak ngarenengan hate teu ngareneng, matak agama datang Quran sumping Nabi hadir tah nu kudu direnengkeun lain awakna hatena. Tuh karek heueuh bener coba. Salat kudu berjamaah, bener berjamaah. Naonna berjamaah teh awakna hatena, duanana nya awak nya hate. Salat berjamaah karek awakna tapi hate teu berjamaah, teu saeutik bubar salat ngocombrot ngomongkeun salat batur. Nah hanya sholat si eta mah diutak-utak berarti sepanjang sholat kieu berarti. Nama kejung kudu jadi lalajo nu batur urang ge can kaomean. Matak awak ibu teh ibarat imah, mun di imah bala bersihan, mun di imah kebul empel, ngarah naon? Ngarah ngeunah di cicingan. Awak urang hayang tenang hirup punten tong panasan, tong geuleuh, tong rujit, tong cua, tong iri, tong istren, tong panastren, tong dudupak, tong rurumpak, tenang hirup kitu. Ieu mah tuh dah hate rudat hayang tenang beuh nepi ka TBC ge moal boga. Tuh nu hajat loba duitna loba matak hajat ge tapi naha seseurian teh jiga ibu. Pan ibu mah teu marawa duit. Tapi barak-katak nepi ka bebas tapi naha nu hajat loba duit seurina teh jiga ibu kuring geus sadar loba duitna penting ieu geus loba bayareunana. Ayeuna ibu teu boga duit seseurian naon bayareun pangaosan tinggal datang. Gagayem tinggal ngagayem, hayang balik tinggal ingkah, entengnya. Tuh coba nu hajat, loba daging.
Candahar cenah bieu ge nyebutna teh. Cing teh naha teu tenang, sieuna nagerhana teu datang gitu. Tuh, matak teu saban-saban jelema boga duit tenang hate, matak nu mahal adalah tenang hate. Kumaha hayang tenang hate, geura piceun panyakit hate, geuleuh rujit cua ngewah hasud dengki, babet-babet. Tah ilmu teh tugasna miceunan panyakit hate. Aya urang mah neangan ilmu teh nu robah tiung jeung baju. Lamun Senin warna bodas ngaranyuk bodas kabeh, salasa hejo-hejo kabeh, Rebo beureum-beureum kabeh, ceuk salaki teh nyegag eureun ngaji teh jangar kana babatok haben melian baju. Tina ilmu mah nu kudu robah eusi hate, matak sing sadar urang beuki nyaho ilmu, beuki apal kana ilmu, lain kudu nunjuk kanu jauh, kudu nyawang anu anggang, korehkeun nu deukeut bae, cocok teu omongan urang jeung pagawean urang. Ulah ieu mah haban poporongos ka batur ai pagawean manehna jauh keneh. Song kitu hirupna. Heuh ya. Tuh sadia. Kumaha? Kababuk heuh ai mung kababuk balik we atuh meuni. Tuh, sabab cek ilmu kolot apan ngaji teh tilu rupa kudu datang tina ngaji, ngajirimna diri, ngajinisna rasa, ngawujudna bentuk tuh, ngajirim, ngajinis, ngawujud. Ladang ngaji, ngajirim. Tong lila. Ngajirim dina diri bismillahirrahmanirrahim. Kalau nyebat asma Allah nu maha welas tur maha asih aya nu diomongkeun saha Allah nu mana Allah nu maha welas Allah nu maha asih ari hate urang geus boga welas asih geuning geuleuhan rujitan cuaan ternyata nu ngomong jeung nu diomongkeun teu nyambung-nyambung antara nu disembah jeung nu disembah antara nu disembah jeung nu nyembah Allah maha Rahman Rahim maha welas maha asih ai urang geuleuh wae rujit wae ngewa wae cua wae teu nyambung teh jeung Allah na. Matak geuleuh rujit cua itu adalah hijab ngaran-ngaran jelema geus kahalangan moal nempo cahaya Allah nu sabenerna. Aduh darengekeun nu goreng hate. Aduh narada cara ricing rumasa urang euy. Tuh ngajirim dina diri apaan bismillah. Bismillah teh kalian nyebat asma Allah nu maha welas tur maha asih nu diomongkeun Allah maha welas maha asih naha urang geuleuh wae rujit wae cua wae Allah nu mana nu nitah geuleuh ka batur. Aduh karek heuheuh atuh karek sadar urang aing nu kitu teh. Pan bismillahi kalian nyebat asma Allah Ar-Rahman nu maha welas Ar-Rahim nu maha asih. Sing welas sing asih na awak urang teh nempo jelema lapar hayang mela, nempo yatim hayang mantu, nempo jompo teu boga imah hayang ngomean, mata kolot baheula teu pinter ngaji Qur'anna teu nyaho ilmu tafsirna, tapi gotong royong ngawujud. Tah bismillah teh aya. Ayeuna bismillah palekoh-lekoh, batur sangsara diantep, budak yatim diarantep, anu miskin diarantep, jompo teu geblek imah diantep. Bismillah samat bahamna can bismillah jeung kalakuanana. Pek wilujeng kasaliniran sok. Nya paling ceramah kieu mah rasiko teu dipake deui paduli teuing. Naha atuh udah jauh kasagarantan teh 6 jam. Can tadi ti Ranca Buaya, beres ti Ranca Buaya ka Cidaun, ti Cidaun ka dieu. Tak ibu teh kudu maca bismillah. Kalau nyebat asma Allah nu abalas tur maha asih. Lamun ibu nyaah ka urang tanya heula tos tuang tawa acan. Lain ieu kunyung-kunyung, bangge kepe wis dera ceramah iraha daharna atuh aing teh. Pancek ibu bapak untung atuh cep ai sapoe tilu mah da ibu mah nempona kan duit. Untung kumaha jadwal di Ranca Buaya teu tuang sabab ngahargaan Cidaun, di Cidaun kuring teu tuang sabab ngahargaan di dieu ge panyata teh dahar teh beletuk teh ceramah. Dipikir-pikir iraha urang barang hakana tuh. Tapi da ari penceramah mah tara loba barang dahar di nu hajat. Namun sababna mun di dahar di dieu mana bawaeun balik. Matak cek ilmu kolot bismillah teh hiji kudu bisa ngapung, 2 nurus bumi, 3 napak kancang, 4 teuterak di kadek, 5 bisa ngaleungit. Kade bisi anu ngamalkeun dar ai teu ngarti dar diamalkeun atuh da. Bismillah bisa ngapung, cobaan ku bapak bulek ti dieu naik kana puncer tangkal awi notogkeun maneh bismillah paeh Pak. Sabab nu ngapung lain lahirna, da anu bisa ngapung mah nu boga jangjang ngaranna manuk.
jeung japati manusia teu boga jangjang tah ngapung nu ngapung lain awakna gerang ngapung rasana rasa batur rasa urang nyeri batur nyeri urang bingung batur bingung urang lamun urang ngeulaan pernah lapar batur ge pernah lapar urang aya pek bere atuh laparna batur ngapung kana rasa batur hartos mun budak ibu hayang baju tinggal meuli budak ibu hayang ongkos gede tinggal mere tapi budak yatim menta sakasaha nyarane ka saha jeleg gedeg we awak urang lol ceuk nabi jalma nu nyaah ka budak yatim ibarat curug jeung jajangkung tinggal ngalengkah jang maneh 10.000 tuh itu ge bere 10.000 anggap itu teh budak urang di dinya sawarga teh ternyata ieu mah ye budak moal dadahareun kaluar ge ai boga dadahareun teh tong diameng kaluar bisi maneh can seubeuh batur hayangna nitah pedit hirup teh. Bismillah ngapung maca jelema ku bismillah aya jelema tara ka masjid aya jelema tara salat gerah baca ku bismillah kalau nyebat asma Allah nu maha welas tur maha asih tembongkeun sifatnya sanajan batur tara ka masjid kudu nyaah ieu lain nembongkeun sifat geuleuh ka masjid atuh oi nyieun tamu ka masjid tara kafir we dikadek jelema kitu mah kunaon jadi pasea nafsu. Coba lamun dibaca ku bismillah kalau nyebat asma Allah nu maha welas tur maha asih dedeh teuing si eta tara ka masjid boa-boa teu apaleun bab salatna nganjang asongan udud pek ngopi bisi teang padaringan kosong pangeusieunkeun nyieun jasa heula ka ditu kakara dakwah bab salat ditarima Pak urang mah poporongos haben nyieun jasa henteu paingan loba ditolak dakwah naon sababna gereget ka batur keheul ka batur tanpa sadar diri urang gede keneh salah batan batur wow bener ya nempo anak batur baung jeung bedegong heg baca ku bismillah nyaah teuing budak si eta baung doakeun ieu mah ngadoakeun tara ngomongkeun we kade tong gaul jeung budak si eta haram jadah tong kitu hiji inung bapana bakal nyerieun hate kadua budakna bakal dendam jeung ibu ge inget boga anak ibu bager anak cantang tu anak bager incu cantang tu hanas urang geus ngomongkeun anak batur beledug isukna anak urang leuwih euwah batan batur kumaha ceuk batur hakan hartos bismillah teh lamun dibuka mah lega Pak nganda urang mah atuh bismillah teh encan dibuka nepi ka dinya tuluy bismillah teh bisa ngaleungit ceuk ibu teh alhamdulillah caroge abdi mah saban aya nu nagih las we leungit bismillah bisa ngaleungit nu leungit lain awakna tapi nu kudu leungit panyakit hatena tina geuleuh ganti ku deudeuh tina cua ganti ku cinta tina rujit wae ka batur ganti ku sifat welas jeung asih tuh salamet lamun boga bismillah arti tina cua ganti ku cinta tina geuleuh ganti ku deudeuh matak eusina teh tilu teh bismillah teh seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara bisa seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara balik ti dieu salaki keur baeud ibu seseurian hareupeun salaki haha maneh baeud insyaallah di dagor termos ibu naon maksudna seuri kanu baeud tah seuri kanu baeud teh maksudna kajahatan batur tong dibales ku kajahatan tapi kajahatan batur geura bales ku kahadean ada resek bismillah wae teu kapigawe mere kanu pedit tah lamun hajat tong loba dituliskeun ieu mah mimin 15 hiji waktu mimin hajat kumaha ceuk salaki mah ceuk mimin hajat bere 50 kela tempo heula catetan di tempona catetan mimin ngan 15 Pak kumaha ceuk pamajikan untung aing teu ngagugu maneh lamun ngagugu rugi sia teh 35 yey batur pedit dibales pedit sarwana coba isuk mah batur pedit urang nu bager maka mulia ku bageurna nanya kanu tara ingat-ingat bisi balik di eta tangga tara nanya ka ibu gedor peuting ieu keneh trok assalamualaikum waalaikumsalam aya naon bieu aing geus ceramah jeung nanagarhana kudu nanya kanu tara babengok maneh geus 2 tahun setengah tara nanya ka aing kunaon ari sia nah ibu ngajak paseha eta seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara maksudna kajahatan batur tong dibales ku kajahatan tapi kajahatan geura bales ku kahadean tong nyimpen penyakit dendam sabab hirup dendam moal baleg punten bisi di dia aya rana 15 tahun baheula ragrag talak tah tong dendam komo boga anak panggih we ayeuna di nu hajat isuk seserahan sok tanya ku ibu teh euy kumaha budak nu di maneh geus SMA
kumaha budak nu di maneh SD keneh heukeun bae jodoh urang pondok ngan da urang teh kaikat ku nu ngaran anak urang pikanya ah we ieu anak ta eta HDHT beuh merek kieu lamun aya rana 15 tahun panggih isuk dina seserahan moal teu kieu ceuk budak teh mah itu si aya ka dieu tong deukeuten nu gelo dendam keur naon ngukut dendam capek Pak teu jadi duit matak jelema nu alus adalah jelema nu bersih hate disebut qalbun salim lamun hate geus bersih ampura hiji nurutan sifat Allah dua ngagugu ka hayang Allah katilu nampak kaputusan Gusti nah ari bapak bisa nyeun kaputusan da moal bisa tanpa kaputusan Allah nana gerhana jadi penceramah nya kaputusan saha dititah presiden teu hararayang teuing teu wawuh jeung Prabowo na ge dititah Pak Deddy Mulyadi teu dititah Bupati teu atuh naon maka jeung jadi penceramah kun fayakun dina surat Yasin ceuk Allah jadi maka jadilah moal bisa dihalangan Pak geus takdirna tah ayeuna RW di dieu geura sok udang sing badag gamis sing ngangsar sorban ngagaplek da mulai nu ngulem RW nu aya ge ceuk rakyat aduh Pak RW anyar tobat takdir lain ayana baju Pak tapi takdir mah ayana dina kun fayakun saban-saban manusia nu dipilih jadi ngan punten jadi penceramah itu lain anugerah musibah matak tong hararayang jadi penceramah teh nah lamun urang dieu jadi penceramah kabeh atuh urang moal payu ngan jadi penceramah teh lain anugerah musibah da kamunapekan teh lain aya dibatur di awak sorangan ari ngomong alus aya kalakuan goreng pan munapek ngaranna tak keung nana gerhana jadi penceramah teh keung engke di akhirat bakal ditanya nana gerhana kulan Gusti anjeun penceramah sumuhun Gusti nerangkeun naon agama Gusti ngarah naon le HTW manusia nyembah ka Gusti karena saha anjeun ceramah karena Gusti kumaha ceuk Allah ala alim kami teh maha uninga utek tongo ulang taga roh pati gegodongan boro-boro diomongkeun nu jero hate kami apal dibesret hate kuring boros teh amplop hungkul mata kuring mah pahaja tong keung ngundang nana gerhana mah tong keung dah kuring mah teu butuh amplop teu butuh duit teu ngan hanya sebatas kuring nanya ari ieu panggung dibayar aison dibayar tanaha urang teu lamun panggung dibayar son dibayar urang teu sing sadar urang teh warga negara Indonesia boga Pancasila dina sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia abdi mah lain hayang teu dibayar lain Pak ngan son entong panggung entong abdi entong adil ngaranna ieu mah son dibayar urang teu adil bapak hajat ai kitu patut teh teuing jadi lain dek minta bayaran hanya sebatas minta keadilan. Atau cek bapak-bapak belah itu sarua ontohod. Tuh. Mata hakikat hirup teh hate nya. Tuturkeun sifat Allah ari Allah sabaraji. Qul huwallahu ahad. Allah ngan hiji lamun bapak teh nuturkeun sifat Allah deuk nuturkeun saha? Sedangkan Allah boga sifat, boga asmaul husna, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabar, ya Mutakabir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghafar, ya Qahar, ya Wahhab, ya Rojak, ya Fatah, ya Alim, ya Qabir, ya Basit, ya Khafid, ya Rafi, ya Mu'id, ya Mudil, ya Sami, ya Basir, ya Hakam, ya Adlu, ya Latif, ya Khabir, ya Halim, ya Adim, ya Ghafur, eungap euy. Gerasok akurkeun sifat Allah jeung diri urang. Pan urang teh hamba Allah deuk nuturkeun ka Gusti Allah boga sifat alatif, alatif teh maha lembut. Nah, atuh bapak kereng wae. Nuturkeun saha eta kereng dan nu kereng malain Allah atuh. Allah boga sifat alatif, alatif teh maha lembut. Sok dialajar wiridkeun di masjid jeung Pak Ustad. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Cek Allah ud'uni astajib lakum gerapenta dan nu kami. Ya Latif wahai Allah nu maha lembut, lembutkeun hate abdi. Balik we ka imah pan dirobah ieu hate ku Gusti Allah da manusia mah moal robah kecuali geus menta ka pangeranna datang ka imah salaki keur sare budak keur mijah sangu eueuh deungeunna teu boga duit gegeletekan 10.000 alatif lembutkeun ya Allah hate abdi wios kang teu usaha ge nu penting mah awet we rumah tangga urang hade eta awewe kitu teh ieu mah ya latif di masjid salaki sare budak mijah duit ngan 10.000 beas eueuh da eta molor wae nu gelo teh eta ya latif. Nepi patojaiyah antara bibir jeung hate.
Kahartos ya teh. Memeh alus omongan teh aya hiji nu kudu dialusan. Cek kolot ge tekad, ucap, lampah. Ieu mah ari ngomong alus, ari tekad goreng. Heuh ieu teh korbana. Sopan bapak teh korban. Korban naon? Korban rayuan biwirna. Coba keur hararayang, atrok-atrokan ka imah warga, ka ketrok ibu abdi teh calon, dekul pidato demi rakyat, mana kanyataan nu gelo ah. Demi rakyat, nu puguh mah bentet mah bebengok maneh we oi. Kumaha bibirna na pidato alus Pak. Bapak-bapak ibu-ibu, lamun abdi jadi insyaallah bakal babakti ka rakyat, bakal mensejahterakan rakyat. Ayo ngawadul teh tongkos nu gelo teuing oi. Biwirna alus hade pidatona tapi tekad hatena poe ayeuna hampura nyangsarakeun rakyat. Harga nara naik, beas naik, Pertamina naik, mana baheula mensejahterakan rakyat. Aral beh si Grade Waduh. Kunaon kuring wani ngomong kieu nya wani da di dieu pejabat. Kumaha teh lamun aya moal. Mana nama batuk saeutik ya berobat ke Singapura, coba rakyat leutik boga BPJS ge loba ditolak ku rumah sakit. Paribasa eueuh ruangan, ka mana ruangan? Peda nu sangsara nu datangna, mana oi nu demi rakyat teh oi. Sigar dewa duo. Cenah baheula keur kampanye, lamun barudak beres sakola, insyaallah dijamin kerja. Jadi warani itu. Insya Allah dijamin kerja, harga-harga bakal terjangkau, sekolah bakal gratis, kalau rumah sakit bakal enteng. Poe ayeuna nu nolol MBG. Aing mah jeung sieun ceramah kieu teh. Tapi Bapak Ibu nu hadir satuju karena omongan urang. Tah kudu satuju ngarah ditewak teh kabeh. Sedangkan nu ngaran hirup kumaha sesebutan Pak tah nana gerahana disebut ustad disebut al-mukarram teu hararayang teuing matak bisa anu hayang disebut ustad kop mere tah kunaon kuring mung disebut ustad sabab kuring nyaho pagawean ustad teh naon warasatul anbiya pewaris nabi manya ya pewaris nabi pasea manya ya pewaris nabi pedit manya ya pewaris nabi cagekan manya ya pewaris nabi teu akur jeung dulur manya pewaris nabi pasea jeung tatangga nah nabi ngawariskeun eta da henteu nabi mah ngawariskeun ge tahajud unggal peuting bareuh sampean ladang tahajud sok ngacung ustad nu mana nu ngalaman bareuh sampean ladang tahajud lamun mah di dieu aya nu bareuh eta mah asam urat. Nabi ngawariskeun ilmu bager ya Rasul aya korma dipetik dibikeun ya Rasul aya lauk disair dibikeun nana gerhana cenah ustad pewaris Nabi penta jamna dibikeun moal tuh suudon geus 2 kali geus moal baraleg mending bubar ka ditu lamun jam tangan kuring dipenta ku ibu cek ibu moal dibikeun artina ibu lalajo ka gorengan batur apal kana kasalahan batur sadar teu awak ibu sorangan mun barang ibu dipenta ku kuring deuk dibikeun moal tah sesama jalma pedit tong sok silih omongkeun geuning batur teh urang teh batur nalika urang ngomongkeun batur nyeri urang ge siap-siap diomongkeun ku batur anu bakal sarua ka nyerianana matak hirup jelema mah tong loba ngadongengkeun ka gorengan batur darenge awewe nah habat kudu ka awewe da maranehanana nu kitu patut lalaki mah jarang heuh Pak jempe we aman kapanggih aya nu beger lalaki mah jempe nah da manehna sarua mun ieu tah ganeng kumaha hate manusia matak geus ai hate mah pan lautan jero bisa diteuleuman hate deet manusia mah hampura hese dikobet sajero-jerona lautan masih kena bisa teuleum tapi hate boro-boro hate ibu hate kuring weh ibu moal apal bapak moal apal matak tong sok nyanyahoanan kana perkara nu dipigawe ku batur bisi niatna alus tina hatena disumputkeun ku kagorengan lain ieu mah nyumbang ka masjid nyumput dina kalimat hamba Allah ai teh diumumkeun ngamuk ka DKM sia teh pedah meureun nyumbang 5 juta ka DKM ai poe Jumaah ngarep-ngarep diumumkeun eueuh wae nah da isuk teh DKM
demi keadilan bersama. Umumkeun jumaah hareup DKM ngagugu palawargi sadayana alhamdulillah di urang teh aya hamba Allah anu parantos nyumbang 5 juta teu kuateun hatena jug nangtung hadirin abdi hamba Allah teh rada gelo jelema kitu deuk ria maria we atuh teu kudu kitu aja. Tuh matak bismillah teh bisa ngapung bisa ngaleungit leungitkeun kacua ganti ku cinta leungitkeun ka geuleuh ganti ku dedeh. Aya naon eta Bu? Buah naga. Tangkal. Nah, atuh salah saeutik nu molotot. Antara buah jeung tangkal, da moal jadi buah tangkal nya anggap we buah. Artina urang dieu teh nyaah da resep kana buah naga cinta kumaha rasana amis, resep apa? Resep dereg-deg ge melak. Tah eta teh bismillah, Pak. Kalian nyebat asma Allah kalawan ngadahar buah naga make bismillah, Pak. Bismillah, amis Pak, amis. Nyaah kana buah naga, nyaah. Sok tembongkeun sifat nyaah, daek melah. Resep cau, resep pelak cau, resep kopi, resep pelak kopi, resep dahar, resep pelak pare. Ieu mah ai dahar beuki, ai sawah dijual. Teu bismillah teteh. Nya pengajian jeung urang mah teu kudu luhur. Bismillah ge ngahulang atuh. Bener, Pak? 2, 3. Bismillah teh kudu teu teurak dikadek. Cobaan. Balik ti dieu bikeun peso ka salaki. Tah teuk kitu curug. Nya ka rumah sakit we isuk. Saseukeut-seukeutna pedang masih kene mintul. Nama ge jeung mintul baparaheut ku peso tungguan saminggu garing. Tah nu seukeut mah lain peso lain pedang, bewer lur. Nalika jelema geus nganjerikeun hiji jelema teu geus ku saminggu, teu geus ku sabulan, teu geus ku sataun, teu geus ku 2 tahun, nepi ka rup ku padung rapku lemah katurban taneuh beureum ngoceak parat jagat ngajarita langit, anger nyebutnya karasa nyeri, kunaon? Bibir, matak saseukeut-seukeutna pedang moal aya nu leuwih seukeut tibatan bibir manusa. Rag-rag we jelema sok nganjerikeun hate batur mah statusna leuwih atah adol tibatan sato, ulaika kal an'am balduhum adol. Ari najis mugoladoh teh ayana di bebongok anjing, Pak. Sarung ibu wawadahan diletak ku anjing, gampang. Kumbah we ku 7 kali make taneuh, bisa dipake salat deui, bisa. Naha dikumbah ku 7 kali make taneuh. Tah, padahal eta anjing teh najis mugoladoh, tapi punten bibir manusia leuwih ti sakadang si eta. Sanajis-najisna baham anjing bisa dikumah ku 7 kali make taneuh, tapi najisna baham manusia mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantal awak padeukeut hate rujan saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuk kana kanyerian batur. Lain welpan maneh nu kitu teh. Disangkana teh meureun batur. Kuat jiga nu atoh nyebut wel cenah teh. Sidik manehna nu kitu. Ngan teu nya teh kutara sadar jelema mah lah tara ringung tau heueuh ye kaopat bismillah teh kudu nurus bumi ai nurus bumi teh pan bapa tina taneuh ibu tina taneuh heuh bumi turun nurus bumi teuleum ka mana teuleum kana perasaan batur bawa we kana bab rumah tangga teh hayang sakinah hayang mawadah hayang rahmah. Pan ibu geuning osok ngadoakeun ka panganten sing sakinah mawadah warahmah aya manehna jebleh peuting kuat carinul berarti warahmah teh hese tuh geuning ceuinah ngumah wadah si abah memake tafsir wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la ayatil liqaumin yatafakkarun. Kabeh ge rumah tangga mah hayang sakinah, hayang mawadah, hayang warahmah. Ieu teh kahayang butuh boga kahayang teu dijawab ngawadul. Sok ibu lamun dagang bubur hayang payu enteng. Ibu mundur anak kasih ngareupkeun geulis budakna bari ngora keneh aki-aki ge jajanna di dinya. Ieu mah hayang bubur hayang payu ditungguan ku nini bari engsrok Pak hampura eta bubur moal payu-payu naha lain salah buburna salah nu dagangna mata kahayang teh butuh jawaban boga kahayang teu dijawab ngawadul hayang beunghar heuh lamun hayang beunghar jawabanna getol usaha
titah ngaramet jadi, titah macul siap, titah ngoret oke, tah jawaban hayang beunghar daek usaha, hayang beunghar haban we ya goniu ya goniu ya goniu ya goniu, palebah deuk dahar kumaha cing mitoha lebok ya goniu. Butuh jawaban. Jawabanana kadaek. Ya goniu wahai Allah nu maha beunghar, tah eta mah bebeja. Gusti anjeun nu maha beunghar, beungharkeun jisim abdi. Tuh aya sawah gerat pelakan ku jagong, tuh reret belah ditu pelakan ku pare, tah belah dinya pelakan ku bawang. Jawaban hayang beunghar hiji wiridan ka Allah panggil ya goniu wahai Allah nu maha beunghar. Jawabanana aya dina kadaek. Kahartos ya. Sedih. Ibarat kuring hayang menang jodoh nu soleh, ai gaul jeung artis dangdut, moal menang-menang. Cacak-cacak gaul jeung ibu-ibu pangaosan ge can menang keneh. Nah, udah ti Bandung teh datang ke sugana sini menang jodoh urang sagaranten. Ai pek di direret ka dieu kolot wungkul. Ka belah dinya geus karolot, belah ditu lalaki lapur. Cing atuh engke mah nu dipayun barudak ngora, nini tuh di ditu tuh. Oh ngalieu kadinya poek. Jawaban aya kahayang butuh jawaban. Ibu hayang salamet dunya akhirat. Kumaha doana? Robana at empak tungting dembah, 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 bah bompak bebah, babah bah bah. Nah hadroh tuh tadi. Tah hadroh itu jeung hadroh ieu murah ieu sapiringan. Itu mah 15 urang mah. Kunaon di Indonesia lamun ngapalkeun sok bari nyanyi kunaon? Hiji we jawaban mah ngarah babari apal. Nah ada di Arab batara kitu teu bisaeun nyanyi urang Arab mah. Teu bisaeun. Otak da cek busdur oge, jadilah orang Islam tapi jangan pernah menjadi orang Arab. Jadilah orang Kristen tapi jangan pernah jadi Yahudi. Jadi orang Hindu tapi jangan pernah jadi India. Maksudnya agama nu orang Islam tembongkeun budaya ge orang Indonesia. Teu kudu ngomong jadi bahasa Indonesia bari cicing bisa garanten. Leuheung mun teu tag-tag-tog. Awas jangan main sisi balong nanti digejebur teu balik teh. Awas jangan main si solokan palid keh teu ecreug Pak. Kurumoy akina ti Bandung panggih. Oi, cucu kakek dicari-cari gok di dieu begitu balai gitu. Aduh. Jadilah orang Islam tapi jangan pernah menjadi orang Arab. Asli. Aya di Arab papan jangot teh jadi, Pak. Kumis jadi, jangot jadi sebab genetik faktor turunan di Arab. Pan di Indonesia mah anu jadi anu henteu. Sedangkan ngukut janggot teh sunah. Ngukut janggot teh sunah, Pak. Kumis ipis, janggot mabay, sunah teh. Keur saha? Keur nu boga. Coba pangkat urang deuk disebut bid'ah kitu. Tong ngulumna gerhana euy bid'ah eueuh kumis eueuh janggot teu jadi, Pak. Piraku kumis eme ditapalkeun atuh. Jadi relevan hirup teh relevan. Kahartos? Akokoh mah hayang jiga urang Arab moal bisa. Di Arab taraweh dibagain 3 subuh jelema daek nu dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, An-Naba 30 juz saputing tamat. Nu taraweh di ditu nepi ka subuh parat, Pak. Cobaan di dieu taraweh nepi ka subuh. RW nu pangeuleun balik teh tah. Moal teh isuk langsung digembok, tutup euy masjid teh sesat kitu. Nah cing teh sesat heubeul teuing tarawehna. Lol we jeger make tato, hiling cenah ku dewek imam mah. Dakul saya teh jadi imam nu dibaca Al-Ikhlas sahaben. Hayang meureun Anas ngarere teu ka tukang da poho deui wios kulhu deui kumaha cenah tukang da sieun mangga we lajeng. Nah setengah salapan 23 rakaat beres pada nangkep eta jeger teu sangka cenah maneh teu masantren ge alus ngimaman mah tadi urang mah nu alus teh nu tereh dibere ku santri bari maca heubeul wah teu kapake da ya tuh cangkeul cenah bari setengah salapan teu datang nepi ka subuh henteu si eta. Jadi moal bisa jika orang Arab teh moal bisa. Matak metode nage metode Indonesia. Matak hirup mah geus we silih ajenan teu kudu jadi orang Arab. Ibarat polisi, TNI, Kades jeung ustad geura sok. Caricing dina gawena, ustad bagian ngadoa, TNI bagian nyiapkeun bendera, polisi bagian laporan, tah Kades bagian pimpinan upacara.
Panyak tuh. Coba Bandungan polisi lamun keur nyiapkeun bendera. Komodo sang merah putih. Hormat grok. Kajian 2 poe genggerongna ambil nyeri. Ridho we naha melaan negara hayang katempo wibawa. Coba lamun ku lebay eta kikituan. Alah. Teu main. Hari TNI tugasna laporan. Lapor upacara peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-82 tahun siap laksanakan. Jawab ku kades, laksanakan. Kabayang teu lamun jadi kades jadi lebay. Lajengkeun we. Rag-rag darajat Indonesia teh. Di mana atuh ustad tempatna? Engke ditungtung bagian ngadoa Al-Fatihah. Kabayang teu ngadoa ku TNI Al-Fatihah diijabah moal ditonyok heueuh. Matak jelema mah pek geura silih ajen. Termasuk rumah tangga hayang sakinah mawadah warahmah, hampura bibit mimitina adalah silih ajenan. Salaki jeung pamajikan beda adat, beda sifat, beda kahayang, geus rumah tangga kudu sarua. Hese. Sedengkeun ngaran lalaki dicirian ku Allah, kumis jeung janggot. Matak lalaki mah teu meunang buat baeud. Matak bisi aya di sagaranten lalaki sok baeud, kerok heula kumis era. Kira sok kumis panjang tuluy baeud da jaga lele useupeun. Mun ieu tadek baeud gepek bae, kumis eueuh janggot eueuh baeud lucu jiga jeruk deuk bitu. Sedengkeun cek Allah nu ngaran pamajikan mah 3 darajatna. Bapa mangan hiji, umaha, inung secara teu langsung awewe, lalaki abuka. Jadi urang mah hiji ngalawan 3, keukeuh bapa nu kudu ngelehan, moal sanggup ngalawan ieu. Makhluk paling aneh sadunya teh ieu teh. Rek teh disebut aneh kumaha bada Isa dibere duit 3 juta, mah tah 3 juta. Isuk-isuk cek bapak, mah 20 kanggo bensin. Tah gantian ongkoh mere tapi nyokot deui. Ari ibu cager. Nya duit saha? Nya cek urang ge, matak bapak mah heuh hampura kudu loba ngelehan. Urang mah hiji, ieu mah 3. Inung secara teu langsung awewe keur bapak abuka ngan hiji 3 ngelawan hiji moal meunang Pak. Wowog dawog gede sora, aduh datang ka imah sok Pak Kades samutan kuat hade masyarakat jadi sieun eta ku Pak Kades datang we ka imah dihoak ku pamajikan teh mana telat purungkut kuat jiga ucing meunang ngamanian tuh heuh bener matak paingannya rata-rata geus rumah tangga 2 bulan weh da pamajikan maju namahan kiloan. Coba salaki meotan ngabatin. Coba ieu. Matak diikat ke rumah tangga teh sangkan nyaho kana gawena masing lalaki kudu pugu gawena, pamajikan kudu pugu gawena. Naon atuh gawe lalaki? Tah, gawe lalaki mah sabar jeung tong gede amah. Sakitu. Heuh nyeta pamajikan emang mah baeud, lah nu baeud mah tong loba ditanya apa antep. Ditanya mangodon nyegag kunaon mamah baeud ku sia tuh kalah pasea. Coba nu keur baeud mah nanyana awak urang aya naon awak aing nepi ka pamajikan baeud ka aing teang padaringan geus kosong teang duit gigaletekan 10.000 teang budak mijah hayang jajan teang lipstik geus dicokelan ku bilik teang wedak geus dekok tengahna mata kieu we warna teh parareang da eta rek di lipstik kual gitu. Bapak jadi sadar, oh baeudna pamajikan teh karena urang kurang mere rasiko, gek diuk gigireun. Mah bapak ge sadar mamah buat baeud jemedad teh lantaran bapak kurang mere rasiko, lain teu hayang ngandalah di kumaha liuk deungeun ragap tayah heureutakeun pusat bahan. Aya ieu teh duit 2 juta, keur baeud dibere duit langsung nangkep lain teh tadi. Leeh ku duit. Ya. Coba salaki anu teu mikir mah pamajikan baeud nganu disegag. Baeud wae atuh haram jadah ngadon ngamuk Pak. Sabab sadar Pak awewe teh diciptakeun ku Allah tina tulang rusuk. Lamun diantep bengkok, lamun di kasaran beungas. Jadi bapak nya bingung. Di kasaran beuki kasar, di lembutan nya gado. Saha tah makhluk ieu tah. Cobaan geus percaya ku bapak kasaran pamajikan, leuwih kasar Pak. Cobaan lembutan nya gado. Ieu tanu bakal pasea di imahna teh. Da pamajikan naon tadi mah jeung aslina teh. Wilujeng dicarekan ku pamajikan. Da
darajat awewe 3 darajat bapak hiji matak lalaki mah takdirna kudu ngelehan matak untung ragrag talak dibikeun ka salaki coba lamun ragrag talak dibikeun ka awewe wah pak iya bapak-bapak 2 poe jadi duda kabeh dalamun aya ka amak teh kuat boborobotan atuh talung radaneen talung lelenguhan si eta kana rana teh yai kuat jiga cita-cita lalaki di dia kudu ngajawab sobirin kudu sabar jeung hareupan bentuk pamajikan sarupa kitu dabongan bapak keneh palebah mana bongan bapak eta akad nikah tarima abdi nikah kaputi tegas bapak nuwastana ning titik-titik kalian ngangemas kawin ku separakat alat salat dibayar kontan tarima lain deuk narimakeun geulisna wungkul kagoreng patutanana tarimakeun lain deuk narimakeun alusna goreng adat ge leg-leg tong saban-saban di beja-beja ka tetangga urang moal ngarasak ubatur moal ngarasakeun tah nu ngarasa mah diri urang matak tong sok mukakeun aib pamajikan nalika salaki mukakeun aib heuh sok atuh nah bapak teu keprok nalika aya salaki mukakeun aib pamajikan eta teu keur nembongkeun kagorengan dirina teu mampu mingpin ka keluargana kuat asa dipangmeunangkeun matak sakinah mawaddah warahmah teh butuh jawaban urang nu kudu sabar jeung urang tong gede amak sakitu biar nyata bawel pemajikan emang mah sing sabar pak ngan wayahna tong boga TV engke pemajikan bakal nanya ka mana TV dijual nah dijual ku bibir maneh geus cukup ganengna lamun boga pemajikan bawel bapak sujud syukur nah sujud syukur untung teu dibere nu pego pan ngeunah nu bawel mah aya kahayang teh kuat ganeng 2 jam mata rata-rata lalaki mah tara luhur bahasana mun ieu tah bahasana boga masalah jeung nu ngaran kaum awewe hampura teu cukup ku 5 menit coba jeung bapak 5 menit anggeus atos mah bapak nu lepat bapak coba jeung ieu gampang minta hampura mah baheula ge 15 tahun ka tukang telat balik teh beger maneh teh 15 tahun ka tukang kabahas keneh sabaraha giga eta memori nepi ka kuat-kuat teuing jika nanti kartu Telkomsel dina hulu nanti dah. Di dia pak lalaki kudu sabar jeung tong gede amat. Hiji waktu ibu nyuguhan salaki. Ai suku pabaliut jeung karpet. Atuh ti kudawat. Peupeus gelas bahe kopi bakal kumaha salaki ibu. Peupeus gelas bahe kopi hareupeun salaki bari salaki hayang kopi. Peupeus gelasna bahe kopina bakal kumaha. Ngamek sok curhat ka urang sok mengpeng araraya dah sok ngamek terus cokor teu gebleg panon terus teu neuleuh alah geuning bapak teh garoreng adat teu aduh belegug teu neuleuh cokor eueuh panonan lamun di dieu aya lalaki nyarekan pemajikan lantaran peupeus gelas bae kopi sadar teu pak gelas ukur 3.000 perak kopi ukur 1.500 4.500 nepi ka wani ngaruksak harga diri pamajikan di mana letak kapamimpinan bapak kopi 1.500 pak gelas 3.000 4.500 nepi ka wani bapak lak-lak dasar nyarekan nu ngaran pamajikan berarti harga diri pamajikan ngan saukur 4.500 kumaha lamun pamajikan cerdas jeung pinter maklum santri teu neuleuh eueuh kaecregan peupeus gelas jawab ku ibu nyaah ka gelas nyaah ka urang lamun nyaah ka gelas 2 bulan hees jeung gelas paling bijil anak cangkir pak mantap keur lalaki anu hebat keur lalaki nu jadi pamimpin hayang sakinah mawaddah warahmah urang jimatna sebagai lalaki da ieu mah aduh anjir kana ngagodana matak urang teh digodana teh ku pamajikan boro-boro dunya akhirat pak cilaka lalaki mah teu bisa mimpin ieu pan loba lalaki rek ka surga pamajikan ka neraka ngajorowok heula Gusti tong ka di kasurgakeun eta salaki abdi naha ngadidik salat henteu ngadidik sholawat henteu ngadidik yasin henteu ngadidik maca Quran henteu teu sudi abdi kudu teu sudi manehna ka surga ari urang ka neraka sedengkeun manehna pamimpin urang teu ngadidik naon-naon Gusti pan abdi teh didikeun manehna ceuk Allah teh bener teh pamajikan maneh nya ngadidik salat henteu jug atuh tuturkeun ka neraka tah ieu teh musuh pak
Di dunia ngariweuhkeun, di akhirat ngajejek kana bobokong. Tah bener, hileud peuteuy ibu teh. Ada bongan cek manehna musuh dalam selimut, lain hileud peuteuy bukan ngagorogot kana hate salaki teh. Mata paingan lalaki begung, TBC bengek, ngabatin. Mata hayang rumusak ina mawadana kudu saimbang antara laki jeung man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fidin. Allah mereka alusan rumah tangga yufaqihu fidin. Duanana kudu paham na agama. Tuh agama we na jadi angeuhan. Bener ya? Tah kudu kumaha atuh salaki lamun peupeus gelas bahe kopi, tong dicarekan. Hiji pamajikan ratu dalam mun dicarekan ge isuk moal ngagugu. Mah ngadamal kopi ku sia we. Kunaon pamajikan teu ngagugu, bongan salaki teu hargaan kana kagagalan nu jadi pamajikan. Lalaki nu bener-bener pamimpin arijalu qawwamuna 'alan nisa, salaki adalah pamimpin kudu sadar kelemahan nu dipingpin. Peupeus gelas turun bapak teh tina kursi lain ngajedog wae atuh. Pulungan runtahna sidik peupeus gelas bisa katincak, pok ngomong sing hade mah wios peupeus gelas bisa diganti, tapi peupeus hate pamajikan akang ka mana akang deuk neangan ganti. Lalaki aya eueuh di dia lalaki kitu. Teu dianggap, bro. Bisi ibu hayang apa lalaki aya dina riungan ieu saurang. Peupeus gelas bisa diganti, dek salosin, dek dolosin, kabeuli keneh. Tapi peupeus hate pamajikan, punten Pak, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 1 tahun, 2 tahun. Komo nepi ka ragrag talak, kajen bapak geus boga gedong, kajen bapak geus boga mobil. Jug balikan deui. Mah hampura bapak baheula keur hilap, ayeuna mah urang uwihan dewe, bapak boga mobil, boga sawah, boga mobil jeung boga motor. Kumaha cek ibu teu sudi abrig-abrigan, teu suka aprak-aprakan, leuwih hade nu sangsarat teu satia daripada beunghar salingkuh wae jiga sia. Saking ku nyeri eta perasaan. Heuh ya. Keun pasing sabar. Sakedeung deui dikitukeun ku urang. Keuleuh. Soalna bapak-bapak geus rada ngalaluk kieu ya. Keun tenang ge. Saeutik deui. Sing kararuat. Pamimpin tah, matak pamimpin mah sabar jeung tong gede. Lamun ceuk bapak mah entos peupeus gelas bisa diganti tapi peupeus hate pamajikan akang kamana akan isu teh ibu pan nyieun deui kopi ngan anggar gagal wae sia teh keur lulungu nyieun kopi ai gula warna bodas uyah warna bodas direnengkeun atuh da karebek kana uyah sia teh mah kocek jeung ci kopi bikeun teu neuna meja Pak teu gagal ngadamel kopi teh mangga leueut heueuh ngan pangset imeh salaki nu hade inum we da lain racun ngan engke pamajikan deuk ka dapur geroan deui ku bapak ka dieu mah aya naon bapak asal lila teu nginum bareng tah kopi urut bapak dipikeun jadi mubadir inna mubadirina karena ihwana sayatin kali-kali mah dalil bapak teh hareup pamajikan sok kumaha regot kumaha pan langsung diciduhkeun beh kunaon mama bapak pangset tinggal jawab ku salaki sumuhun teu kudu pasean. Hiji tah matak lalaki nu alus teh nu sabar bari teu gede amek lamun sabar jeung teu gede amek pamikiran bakal tenang hate bage bakal enjoy tapi nalika amek ranteng urat nyeri sirah darah naik ka rumah sakit stroke aduh sabenerna mah lalaki-lalaki ting maneh ge sarua ngajawab hayang sakinah mawaddah warahmah ternyata butuh jawaban. Sugan jawabanana ku geulis, lain geulis mah relatif 30 ka handap geulis, 30 ka luhur mah geus eueuh nu ngaran geulis. Boga budak hiji gumelis, 2 cementil, 3 pakusut, 4 awut-awutan, boga budak 5, budak deuk awak kabeukahan kasur nomor hiji bea ku sorangan, salaki mana lakop kana tabang da kaseretkeun. Da eta mun hees teh ngadadangkak mung diganggu atuh. Sigeng ku salaki awak teu badag-badag teuing punung ka kantor desa senam 2 tahun deuk naon bu senam hayang langsing eta senam 2 tahun lain langsing kalah kebeuki meber naha Bandungan ibu-ibu nu sok senam beres senam goyobod comro misro liliwetan ongko toong salaki maot weh mikiran hutang urut baso mata geus lalaki mah tarima dek begang dek gede dek kitu dek sabodo lah bongan urang geus tarima ibnu nikah tarimakeun sagala-galana kasiniran
Atuh nama ge cicing di tengah jalan katabrak. Matak naon lamun loncat ka sisi. Lain karena kegelisahan, sugan karena harta lain, sugan karena pelet. Bah! Nana gerhana jelema nu teu percaya kana pulat pelet. Nah, pernah guguru anger urusan teu payu. Kalau haban nu diapalkeun aing mah unggal peuting, sun adus banyu suci, kang adus badan kaula kokosok nyawa rohani mulyakakeun indatullah Syekh Ruju Cahya Fatimah Jalil Karim bintu Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain irung aing kungkungan, terang aing lancaman terangan, pipi aing kutu mirian, bibir patemu seuri, huntu patemu cahaya, serenge, baracak, syaratna kudu nyengir saja jalan 7 poe ngadon koneng huntu euy. Tibatan payu ngadon ngadagor aing. Belenyang deui kawetan, aya harita nu mere sana bisi teu mati eta ieu aki-aki nu merena Allahumma sri sadana mayar-mayar di buana kabogo hurif sajagat aci sungsang larang berang aci sungsing larang peuting buah holdi aci Allah la ilaha illallah. Nah cing teh bah menta pelet kalau kata Idul Adha poho cenah balenyang deui ka ustad, Pak Ustad mere surat Yusuf harita teh wa adqalaha syai'in adada rasul masriki fato iduhu wahyi lilita taqalamun ulah aing kasia kudu sia inget ka aing sing akan kejo catang bobok ngakan cai astatu akbari eueuh jiga engkang keur gumambang di jalan gede ya gupa cikur bakekok buah burakeun sing teu kumahakeun bah kumaha wedal kuring jumaah di beja-beja tah naktu genep bisa anu bogoh pek puasaan tibatan payung ngadon begung Jumaah cekolot baheula Jumaah kudu jeung rebo sabab Jumaah cai aya rebo daun dipelakeun kana taneuh babari jadi sing depan halodo garing kabeh. Lamun jodoh diukur ku wedal nu paling ripuh salasa jeung salasa pasea ngaduruk masjid. Komo Jumaah jeung Jumaah mah dihijikeun cai jeung cai palebah teu boga beas jebleh na padaringan pae duanana. Teu pati ngaruh da wedal. Da anger hakikat rumah tangga man yuridillahu bihi khairan yupaqihu fidin Allah deuk mere kalusan rumah tangga yupaqihu fidin paraham dina agama sakitu kituna salaki apal tugasna pamajikan ge apal tugasna lalaki usaha pamajikan narima ladang usaha sok balikeun pamajikan usaha salaki ngasuh geus sok aduh pamajikan balik ti pabrik bapak neng kumaha cek pamajikan eta seuseheun aya seuh teh hekbar ari ngasuh teh hekbar nyeuseh teuing rag harga diri lalaki teh matak paingan cokolot baheula punten kewajiban lalaki mah mere nafaqah lahir mere nafaqah batin nafaqah lahir dunya imah pageuh baju teuh daar seubeuh kongkorong boga gelang aya tita masak aya pasakeunana titah nyangu aya beasna tita balanya gebrok duitna raos teu bu ka kuping Pak cek bapak-bapak aing deui. Nah memang kewajiban lalaki imah pageuh baju teh daar seubeuh kongkorong boga gelang aya tita masak aya pasakeunana tita nyangu aya beasna tita balanya gebro duitna raos kan nah, denge mamam moal teh silih ciwitnya hakan kumana ngancek pamaji ngancek salakina engke sakedeung deui maneh nu kitu memang kewajiban salah lain ukur ku cinta Pak matak paingan kolot baheula geuning nya sok kaburkeun es bonbon jeung beas mun disawer naon maknana ngalungkeun beas lalaki kudu ngabur ka pamajikan naon maknana es bonbon itu permen aya permen rasana manis asam asin rame rasanya nano rah rumah tangga teh hampura Pak aya pahit aya peuheur aya lada aya haseum pahit peuheur lada haseum rumah tangga bakal karampa nahanana gerhana apal ieu korban wungkul coba keur bobogohan serba indah keur bobogohan ini ka uleman cetoti tajong kumaha ceuk kabogohna kamu sakit kumaha ceuk budak awewena iya kumaha ceuk lalakina ke puskesmas ya ceuk budak awewena ih kamu perhatian sama aku coba geus kolot kieu jatoti tajong dihoak ibu neuleuh eta cokor eta batu atuh Bapak ge nasib sarua lamun apel malam minggu anak teu ngarokok saya ceceh tampil ibu jadi solusi ceceh abi heula angge coba aya geus kolot nah teu ngarokok beak duit eureun bau belenok sia teh geus beda
Enet-enetan mau motor butut beberek-bekan mogok di jalan didorong kuduaan nyebutna iindiaan coba nugas kolot kieu dibonceng ku motor butut dijejak motorna ganti cek aing oge motor teh geus aya beda matak pahit peuheur lada hasem rumah tangga bakal karampa bener jadi di sapinata fa inal bahra amikun sing kuat parahu anjeun saestuna rumah tangga ibarat lautan anu lega bari jero loba godaan asli tuh. Nah, jeung nu kasaliniran. Hiji lalaki mere napakoh dua mere napakoh batin. Napakoh batin lain bab hees. Napakoh batin mah agama, matak bapak tong loba tatanya, mah tos tuang acan, tong hariwang Pak ka kaum awewe. Tong ditanya dahar acan, jam 8 geus beak goreng ketan 10 siki. Jam 8 geus nyeblak di tetangga. Jam 12 ngabaso make sangu. Atuh jam 3 ngaredok jeung dulur. Nah, da Isa nyebutkeun asacan kararaban sangu. Tong hariwang bab daharna mah tong hariwang sapanjang aya beas pasti si ieu mah kana barang dahar. Rewog atuh. Sanajan teu meunang MBG galede we geuning awakna teh. Bapak kudu hariwang lain bab daharna tapi bapak hariwang bab agamana. Matak pertanyaanna lalaki nu pantes nu alus tanya, mah tos salat acan. Mah tos saum acan. Mah tos maca sholawat acan, mah tos wirid acan, mah tos tawasul acan. Nah, sabab akhirat nu bakal nulungan dirina, lamun aya salaki nu bertanya tentang agama, artinya salaki cinta sejati, lain sebatas bareng dunia, tapi hayang bareng nepi ka alam akhirat. Ngan ieu moal kuat. Tuh ceuk urang ge kasiniran teh balik ku sia teh. Da mung kasiniran beureun. Sok atuh. Ka mana Dedek? Aduh, sok atuh. Ngarah salamet moal kasiniran sok. Ampun. Ka mana wehna ka itu ka dieu? Oh ka ditu, pasian jalan, Pak. Pasian jalan. Karunya tunuh meureun sok. Bisi rek aruih sok. Ajeng bapak teh rada gelo ustaz teh ka jamaah nita balik, lain babarada gelo geus ripuh ieu teh. Kumaha mun baralik kabeh ngeusan tinggal dahar balik ke ngeunah. Oh ka ditu wihna. Azab. Hah? Naon sakola? Enjing sakola. Heuh sok atuh nu sarakola balik. Pikasirieun wae hirup teh. Nya lalaki nu alus mah nanya salat acan maca Quran acan kitu lalaki nu alus mah sabab bapak teh cinta sejati lain ukur bareng dunya hayang bareng nepi ka alam akhirat ngan ieu mah biheung kuat lamun dibere lalaki kitu cobaan ge subuh mah kadenge ceramahna gerhana salat geuning kete di akhirat aing nu riweuhna salat kumaha cing ibu nah ari sia jadi fanatik hirup teh moal kuat Pak mere napakoh lahir mere napakoh batin itu tuh tugas salaki tugas awewe tah asup euy darenge tong api-api nyawa HP dek make jeung babatukan sagala teh ai palebah kasiniran lalaki kuat surak akan lebok tah ayeuna manehaneun tah bapak nu kudu surak heuh tugas pamajikan adalah narimakeun kana pamere salaki deuk leutik tawa deuk gede nu penting bisa syukurna leutik tarima gede ge tarima ulah ai gede dibere 6:30 sarung salaki geus ceklan hayu sono nah ai palebah dibere saeutik salaki papelenggingan kursi kalaka molor jeung tumila kitu lamun di dieu aya awewe nu ngaladangan salaki gumantung tina pamere naon beda jeung nu di jalan nu rokna ponok kaluhur yukensi bujal kaciri bujur monoyot buukna dibeureumman anu tengah peuting teh geuning mun aya lalaki sok kieu om check in om nu kitu geuning bebengok si eta mah lain nempo beungeut tapi nempo nu kieu Pak. Aki-aki mawa duit 2,5 juta di ladenan, urang mawa duit 75 teh di ladenan. Matak awewe anu geus rumah tangga tong ngaladenan salaki gumantung tina pamere. Ya rempe nya ari kasiksa awak mah tah. Ceuk urang ge awewe mah kewajiban ibu teh narimakeun jeung ngageunahkeun teh salaki balik ti kebon papageun lawang panto lain ieu api-api arisan weh
maknya aya arisan jumlah dengan limaan kakak KTP dibikin tulis narangtung aku bersumpah dan berjanji eta mah lain arisan Bang Emok nu kitu patut mah tong boga hutang tanpa nyahueun salaki geus riweuh mah anger salaki nu liurna darenge euy denge euy pokoknya aku bersumpah dan berjanji tina limaan dua teu kabayar nu tilu kokot tetengan ka tetangga kudu nutupan anu dua nahanana gerhana apal pan perang ngeclok awewe mah teu meunang kaluar ti imah tanpa izin ti salaki cicing di imah salaki balik teh pan bungaheun aya nu nyuguhan aya nu masak aya nu nyeuseuh tuh salaki datang cicing lalawang panto rengkuh sirah teh bapana geuning sumping cekelan leungeunna suntangan tuh kalaka yes ngesuntangan gek diuk salaki cicingna bang barung cokot cai anu tiis keun bae teh make gula bikeun ka salaki bari pupuntenan punten bapak cai teh cai we teh gula-gula acan suruput ku salaki diinum kata jiga nu amis ternyata nu amis teh lain gula naon atuh nu amis teh budi pamajikan ka salaki ta ibu mah lain ngandep mawa ceramah ngenempokeun bibir urang eta cenah ku capetangna cenah ngomongna gek diuk salaki bikeun caina eueuh gulaan tapi nah salaki kuat jiga kareueut nginumna nu amis lain gulana tapi nu amis teh budi pamajikan ka salaki nu matak ngeunah eusi hatena kajieun teh manis dibikeun ibu ngocobrot wae mah hayang diseblok beres tidinya bawa ka cai bapak beli teh acan tepan mangga ka zaman heula siapkeun ku ibu odol sikat jeung sabun ulah nepi ka salaki deuk mani kokot tetengan yangan sikat si horeng sikat teh keur dicook ku budak keur nyikat huntu ucing Nakul salaki mandi beres mandi papa gende ku ibu ieu sarung ieu koko ieu kopea kebutkeun sajadana hargaan salaki moal aya nu mampu ngahargaan salaki iwal ti pamajikan darenge oi denge oi cek urang ge manehna mah tadi nyurakan ka bapak da bapak mah pehul kari we sieun nya sieun di kitu pehul bapak-bapak manehna mah tadi eta salaki keur kasindiran coba ketika manehna kasindiran bapak mah kieu aing mah cenah hariwang ke di imah beres salat rengkuh sujud nalahunan salaki pek ngomong nu hade bapana puputan kemang kedaton buah kolbu cengceman jiwa akang teh hormateun abdi daman abdi ti baheula nepi ka anu rumah pamajikan can bisa nyugumakan jadi salaki ti luhur sosok rambut ti harap sedih hafal hapunten jisim abdi hapunten punten sepuh ieu ceramah jero teuing matak aleuleheuk teh ku henteu kitu teh tuh komo belah dinya mah eueuh pisan biasana teh salaki datang teh kuat nagok jiga jeger meunang duit teu kumaha cek salaki pan kapancing duit we atuh dah da rumah tangga teh lain ngalebokan cinta tanpa duit modar gitu aslina sing sumpah matak ibu teh hargaan nu ngaran salaki narimakeun kana pamere salak hiji dua kadua geus teu kuateun nah cenah awewe wae bagian bapak oh iya we maneh nu ceramahna ye carekan tuh ya kuloba protesna ka urang wae cenah bapak-bapakeun jika lamun iya jadi penceramah wah beak pak harga diri bapak teh tah teu saimbang da ceramahna bari dendam idza nadarta ilaiha saratka tugas ibu teh dangdan keur salah ieu teh saralah ibu-ibu teh dek pengajian mah dangdan sok kebok make up dipake blush on ongko na memangna urang deuk kabita sacongombu oge teu hararayang teuing coba balik ti dieu aduh digentos ku daster merengkel deui bari soek paleubah hanapna geuning aduh lamun nyuguhan ka salaki tunggang tongeng eueuh kasopanan we nepi ka teu bergairah hirup teh lain aikur pangaosan init keluar dangdaos setekar kebok nah ieu ngeurepan salaki alau buat sagala dipake keur mah awak genut sagala dipake dikeukepan tuh tetepung atuh Idza nadarta ilaiha saratka direret kudu masket ditempo pi kasonueun imut lucu ngagalenyu sumiah darede alus budi hade basa ka caroge denge lain aya boga masalah jeung salaki curhat teh dina Facebook komo anu ngadoa dina Facebook ya Allah nah saha ka aminan
Sia teh mah salat tara aya dina Facebook ya Allah. Salaki sare jeprat foto asupkeun di Facebook molor wae. Kunaon jadi randang orang-orang budak jadi korban rumah tangga amburadul? Kunaon? Ku takdir. Ulah wae nuding takdir. Allah moal ngarobah ka hiji kaum kecuali eta kaum geus hayang dirobah ku Allah. Lain ku takdir. Kunaon atuh rumah tangga amburadul budak jadi korban, rumah tangga amburadul jadi randang orang-orang kunaon? Lain ku takdir, Ibu. Kunaon atuh? Maneh goreng adat. Salaki teu usaha 2 poe, kemana karep bibir molor wae atuh bagong. Salaki saha anu wani disebut bagong? Untung salakina pinter naon maneh ngomong teu nyebut bagong berarti aing sabeupeting hees jeung bikangna. Kumaha ceuk anak mamah bagong bapak bagong ari abdi anak begu saja. Rag-rag talak budak korban rumah tangga amburadul nu dituding takdir kadoliman urang nahabat nu dituding Allah. Coba lamun hirup hayang tenang ala bidzikrillah tatmainul qulub hate bakal jongjor lamun hate ngait ka pangeran amak ibu ka salaki meunang amak meunang ngan bibir entong nyebut bagong wirid geura sok amak ka salaki tagogeun beungeut ibu kan beungeut salaki subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amak keneh cengut bari maca yasin insyaallah moal ngamak salaki teh nu aya ge maca ayat kursi naha disangkana jurig cai nu asup kebro duit 2 juta tinggal tangkep ku ibu sodaqallahul adzim. Sok latihannya lamun pas saya teh kitu tah latihan subhanallah cek salakina alhamdulillah kumaha ceuk tetangga nu gelo anyar euy. Aduh ampun ya tuh dangdan keur kedua, idza amartaha taatka lamun dititah wajib patuh. Istri soleh mah keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas. Punten nya abdi keur nyaritakeun istri soleh, lain nyaritakeun ece. Nyaritakeun istri soleh mah keur tunuh dititah buringas. Mah ka mana? Ka kamar bapana. Naha tunuh bapana. Wios bapa miwarang, mangga, buringas langsung. Naha apaleun di balik perintah suami ada surga yang dijanjikan. Tuh cek urang ge bapak-bapak nu keprok saurang atuh deh. Da sieun meureun sieun digulung meureun. Di balik perintah suami ada surga yang dijanjikan. Mata keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas. Boro-boro keur tunuh salaki aya kahayang kajen di luhur onta der. Kapan kitu hadisna ge ngan piraku teuing atuh dina ojeg teh. Tos nu rada lieur teuing. Di mana dititah wajib patuh. Ngan lalaki oge deui. Tong keur nitah lamun pamajikan kerepot. Pamajikan teh isuk-isuk nyangu, isuk-isuk masak, isuk-isuk ngegemol budak, isuk-isuk ngumah wadah, deregdeg ceuk bapak mah, hayang surga mah. Kopi mah. Aya budak digemol atuh puguh nih kopi jeung tangteg tong. Kecrot teh polo budak kana kopi kocekeun ku ibu. Teu neuna meja kop nah pangset kopi anyar tong riweuh lah nah hejo nepi ka salaki di enrin eta ku pamajikan matak salaki ge tong tutah-titah nalika pamajikan keur repot kudu apal heula psikologis kejiwaan pamajikan mun keur senang mun keur tenang pek ku bapak titah lamun katempo kerungsing ulah coba-coba nyegagna beak ti karep musingkeun ngarudatkeun tutah-titah wae ka aing sia mah Belanda we ngajajah gitu. Aduh, dititah wajib patuh katilu hafizat kamali kawa nafsik sing bisa ngajaga ngariksa keluarga diri kehormatan nalika salaki eueuh tong wani-wani ngasupkeun lalaki sejen tanpa izin ti caroge. Aduh. Tong wani-wani ngasupkeun lalaki tanpa izin ti salaki. Ieu mah salaki eueuh di kana Facebookeun atuh. Cadoge abi 2 minggu teu aya di bumi, hayang aya nu ngeclok meureun. Kumaha atuh nu datangna ustad? Sarua deuk ustad deuk naon ge anger boga nafsu. Tun urang aya nini beres mandi, ai mandi di luar. Make anuk ti dieu nepi ka dieu, solong kodor. Urang kuat. Coba cek aki-aki, aduh bagor keneh.
Mata urusan orat mah teu mengenal budak, teu mengenal kolot, teu mengenal ABG, teu mengenal dewasa, tetap nutup orat mah kawajiban. Mata lalaki mah kumaha ceuk hate, cobaan baheula rumah tangga 2 bulan. Pan baheula mah ibu rumah tangga teh keueung sareng lalaki teh, keueung. Loba kasieun ngadeg-deg atuh. Segala kieu tak kesang oge. Biasa sare sorangan ayeuna nu ngajepat dirinya bari lalaki sieuna. Nya Bu baheula. Baheula lain nu ayeuna, nu ayeuna macan kawin geus harees bareng. Baheula mah sieun atuh dibaguded make samping, make jaket. Tapi heran, Pak. Nah, sakuat-kuatna ibu, sarapet-rapetna ibu, tapi anakan. Lalaki nalika boga pangabutuh sanajan rapet ibu tetep dikoreh. Tah ayeuna nini geura sok. Uih ti dieu kulem tataranjang, kumaha ceuk si Aki di calana ari sia. Cobaan eta percaya mah. Nih sare tataranjang, kumaha ceuk si Aki asup angin maneh teh. Ieu nu lieurna mah di calana tah biri eueuh nu aing. Matak rumah tangga teh kumantung hat ke hat. Matak sakinah mawadah warahmah ditangtukeun ku hate. Kaopat, duanana salaki jeung pamajikan birrul walidain, kudu alus ka indung. Da budak mah ukur bisa mawa lalaki, lalaki ukur bisa mawa awewe. Tah kolot nulung lengsirah nama. Mare kadek ngawinkeun teh kolot mah lieur. Dulur digunukeun pan 12, euy maneh ladang buncis, maneh ladang tomat, maneh ladang bawang, gunukeun si keneng geus mawa lalaki tuh. Coba budak adem we. Matak ieu teh kanyaah kolot. Bari budak ayeuna mah lamun kawin teh, mawa ka hayang sorangan, tukang hias hayang si anu, dangdat hayang si dangdut hayang anu, pangajian oge hayang 2 mubaligna. Nu tadi hiji pun lanceuk, kadua urang tuh. Budak ayeuna ratusan juta teu penting ieu kaluar. Konca 35 ayeuna merengan 20, rugi 15. Matak lamun urang nu hajatna beh aing mah tingali nu mere 15 bere we mih 3. Tahlil. Oh da rugi atuh. Lamun nu mere 20 pek konca mawa tabotan wungkul ngantong diuk-diuk acan tong dahar. Lamun aya nu hajat kitu rada gelo nya. Ratusan juta Pak, dangdut malas juta, bajidor malas juta, wayang golek sekian juta. Ai pangaosan mah tong kana bab juta da teu nyaho hargana ge atuh. Kumaha? Alah mahal cenah pangaosan. Mahal Pak. Teuing. Teu pernah barang peta duit urang teu. Tanya kan nu hajat. Ngan tanya aya eta kitu ka dieu mawa naon mobil tuluy kumaha lamun teu dibere babari nu hajat ngariung jeung miantun dorong mobil urang nepi ka Bandung daripada paeh di jalannya bensinan mana pada lancar sararea atuh bari jalan ke Ciwidey turun deui ka Cimaung leos ka Banjaran ka Kamasan naik ka Cimaung wah lipuh Pak mending bensinan atuh nu kaopat kudu hade ka indung. Sok nu ngaran kolot indung hiji budak 12 nu 12 kapiara tapi budak nu 12 hayang ngariung miara kolot hiji cantang tuh. Kadang-kadang indung bapa beunghar anak jadi raja tapi anak beunghar indung bapa jadi babu. Nya matak doraka nu pangbadagna adalah doraka ka indung bapa deuk salat deuk zakat deuk saum deuk ibadah haji ditolak teu diterima datang ka akhirat nanya ka Allah mana ladang salat mana ladang zakat ceuk Allah teh memang salat maneh salat lamun bener maneh salat teu mungkin indung bapa maneh nyeri hate ku bibir maneh tuh atuh mana pahala abdi beak ku naon ku dosa maneh ka kolot teh matak pang gede-gede dosa adalah goreng patut ka kolot darenge keneng. Ibu ngalahirkeun teh pan nyeri, aya nu leuwih nyeri tibatan ngalahirkeun. Naon eta budak kohoak jeung seseta kanu jadi kolotna leuwih nyeri batan ngalahirkeunana. Bener? Baheula ibu keleutik minta duit ka kolot, kolot teu mere, kunaon ku teu mere, ku teu boga. Ayeuna ibu geus kolot mere duit ka kolot ibu ceurik, kunaon ceurik, kolot teh geus eueuh, rup ku padung rapuluh mah katuruban taneuh beureum ngoceak martan jagat ngan jadi tanah langit ukur tutunggul anu jentul di luhur kubur. Matak lamun deuk hade ka kolot ayeuna mung pameubeugeur aya. Tanya ka hayangna naon karesepna? Anak ngajamin kolotna, Allah ngajamin anakna. Anak mikeun harta ka kolotna, Allah mikeun harta ka anakna. Anak ngabahagiakeun kolotna, Allah nyiptakeun kabahagiaan keur anakna. Jadi suksesna urang, hebatna urang lain karena hebatna urang, tapi
tapi aya doa kolot murubut cai panon tengah peuting bebeja ka pangeran lantaran karidoan si hatena ridallahu fi ridha walidain wa sutullahi fi sutil walidain. Otak kuring mah minta doa antara kanu jauh ka bapak da aya keneh Pak cinta abdi rek pangaosan ka mana sagaranten beureun pi datang jam 10 aduh cenah jauh lain jeung teh Pak hayang eta cing teh hayang bapak cau. Waduh cenah cau sagaranten mamoto galalede tah punten nu merek eta teh leutik tong dibebes-bebes kana dus atuh da cek bapak urang ge galede cing teh arek apa wajid aduh dinu hajat ada ngawinkeun cing teh Pak geuning budakna pernah cing teh nganjang ka dieu oh ngawinkeun bae cenah aya wajid kitu aya cing teh Pak aya insyaallah isuk cenah bapak teh deuk panen deuk ngalapare mangkaning di dahar jam 10 bari suruput cai enteh mangkaning geus diomongkeun lamun eueuh wajid aing bi omongeun tulungan atuh nu hajat kumaha we carana lah mun ibu barang bali ti restoran meuli sate 20 dibawa nya 15 di dahar 5 padahal ibu lapar mela anak-anak laparna ibu melaan anak sate 20 di dahar 5 di bawah 15 melaan anak mata kuring ge punten Pak Hajat bilih teu tuang ingat ka kolot jadi kumaha tuh deuk dibawa teu ridho lamun kuring dahar ngeunah-ngeunah ai kolot kuring jeung hulu peda mata kudu sarua ka daharan mun kuring di dijeng daging bapak urang ge jeung daging mata lamun abdi dahar di dieu deuk mawa ongkoh keur kolot ieu mah nyaah ka kolot atuh Pak kode usi itu kode naon sabab nyurucut cai mata inung sakeclak cimata inung murag kana pipina geus cukup keur Allah nolak salatna sakeclak cimata bapak nyeri kana dadana geus cukup keur Allah nolak segala ibadahna Pak komo ibu lain sakeclak deui ka kolot teh ngarudatkeun otak paingannya ditaur poe ayeuna ku anak baheula urang dititah ku kolot geuning ngumah wadah nyai engke mama ngisikan nyai engke mama ayeuna kumaha budak ibu sarua nya heuh hakan siksaan nu pangheulana dibikeun ku Allah adalah siksaan nalika anak goreng patut ka indung bapak mata rumah tangga hayang hade geura penta karidoan indung geura penta karidoan nu ngaran bapak usan ada orang balik ti 5 jam atau rek nepi ka iraha. Nah hayang nepi ka jam sabaraha? Olo nepi ka subuh. Abdi boga guru Pak, guru abdi orang Ciamis. Tah abdi mah kieu cek guru urang, kudu bijak. Maneh ulah nyarek niat batur. Ibu hayang nepi ka subuh, pek tak urang mah urang baralik Pak. Keune antep can nepi ka subuh. Sorangan kieu. Tah anu cara mana botol. Mun sombong hayang nepi ka subuh sakitu wae moal ngarti. Angere balik ti dieu mah salaki nyegag teh. Lila teuing pangaosan. 2 ustadna teuing. Oh 3 sareng saha? Mana? Oh iya Deparhan. Nah heueuh da lain aslina mah. Moga janji heueuh sih Bu. Saha? De Parhan. Hah? Rapa. Ya di rapa, tak halus. Ieu teh generasi muda, mun aya nu hajat, mun aya syukuran, ulem tempelkeun budak teh ngarah diajar wanter, iser gede kabentuk karakterna jadi pendakwah ulung kana teh. Ieu mah aya pangabisa geus tong diulem antep maneh pepeulihkeun anak urang eueuh kabecus atuh anak batur pake ku sararea. Nya, hiji waktu mangke mah tong ulem wae nu jauh, nu deukeut ulem teh. Nanagerahna pan jauh, Pak. Diulem ka dieu. Habeunna diulem. Cingan anu ibu maot mun tahlil nu deukeut nu jauh nu deukeut ibu gering minta doa kan nu deukeut kan nu jauh tanaha atuh ngulum wae nu jauh ayang ningali nu paling sebel masyarakatnya ngahina ka ustad nu deukeut kumaha nyebutna ustad kukut we si eta kuat nganggap anak eme geuleuh aing mah padahal ustad nu deukeut mah gede jasana katimbang ustad jauh kuring mah beres ceramah balik coba nu deukeut Bu nu deukeut mah ngahancar rutinan ongkos segala rupa salat zakat segala dibahas urang mah nu kieu we wungkul balik we mata hargaan mah ustad nu deukeut nya nu jauh mah keun bae tong dihargaan teu kudu deuk naon dihargaan ge jauh
Tah nu deukeut hargaan. Hah? Bahanan ngomong itu kan hajat juga. Alus tak usulan teh ditampi. Tah hajat lain urang tah cek eta. Bahanan we cenah nu jauh mah nuhun ibu usulanana nuhun. Ngan insyaallah nu hajat baeud ka si eta isuk teh. Maneh cenah nu ngomong ka tuh da. Udah katempuhan. Jadi bieu teh naon tah cau wajib. Sing teh Pak arek bolu heuh komo we. Kabeh. Sing teh rek nu masagi rek nu buleut. Wah duanana bebaskeun. Sing teh arek sate resep. Sebriji 20. Kapan bapak mah geus apaleun deui oleh-oleh Pak. Tasik Ranginang, dodol pasti Garut, wajit pasti Cililin. Geus apaleun deui. Bogor pasti Taleus. Tak isu Sukabumi. Tuh, cau, maknya ngan sasiki, maknya dus telega kene, maknya ala eta cau hiji ale, nah akang ting usulan teu balik. Sukabumi naon, Bu? Gula. Tuluy Ibu, sok maknya gula bunga. Gula, terus cau, terus opak, terus ranginang, terus sok kan nu lieur mah nu hajat keun Ibu mah. Nuhun atuh, nuhun sateu acana. Kade ulah jadi jelema tukang wadul, tak engke ku abdi rek dibongkar dina dus. Lamun eueuh naon-naon, gara de wadul kabehana lagi. Engke kuring balik kana jam 4 subuh. Pun bapak tara kulem nungguan anakna sing teh panahalin kulem nungguan maneh hariwang ewa sepun bapak kana mobil sabaraha jadwal cenah bieu 3 cenah dus ngan 2 lamun teh dia andaikan kuring teu meunang dus tah hengan 2 abdi mah jelema jujur Pak Hampura ti Sukabumi mah beak dengkak di oroge teu mere. Matak minta doa mah tong kanu jauh-jauh teuing nu deukeut we beuntak keneh aya keneh saha eta indung Bapak ulai ka batur alus ka kolot punten ge teu becus-becus acan asal lieur aing ari cai urang pada merebutkeun aya di imah urut nginum di kumah ku kolotna asal lieur geura sok heuh urang gitu sok manggihan urut nginum kuring rabeng budak teh nyungkeun barokah urut nginum aya di imah cinta sok kumah wadah tara kusaha ku mamah asa teu hideng budak teh. Aya ka urang neangan barokah, aya barokah nu asli di imah bet diararantep, bener Bu. Da barokah nu asli mah saha? Eta indung bapak nu kadua guru. Mata waqiru man tata'allamahu minhu, mulyakeun jelema nu geus mere ilmu saha eta? Guru. Kuring lain. Saha atuh guru ibu? Ustad setempat. Mata hargaan mah nu deukeut. Sadeul. Geus pas 11:30. Teu sudi Haban gitu. Wah? Kumaha urang da urang nu ceramahna ge Pokona mah ibu sing sarehat, panjang yuswa, parak milik, deket rezeki, anggang balai, jauh cocobi, doakeun oge murang kalih nu rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah atuh ibu ramana heuh da duit di kieu-kieu teh muga-muga sing digentos ku Allah kudu langkung. Para ustad, para kiai, para ajengan sing barokah ilmuna, sing paranjang yuswana, sing sakinah mawadah rumah tanggana. Sakitu nu kapihatur, bobok sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana paralun anu kasuhun nu ninggal nu dipamri. Hampura anu kateda billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam